Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fadilatul Mukarram, para muhibbin, para ajenan, para asatid, muslim kuring hormat. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah anu Maha Ghafur. Shalawat sinarang salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, Nabiuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargana, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in dugikeun ka urang sadayana, dugikeun ka yaumul qiyamah. Neraskeun hanca urang masih bahasan bab nikah. Lumayan masalah pernikahan terada panjang karena menyangkut hal-hal anu prinsipil. Dan panduan pernikahan mah nalika urang memahami bab nikah dina bahasan-bahasan fikih, insyaallah urang gaduh panduan dina nggoning ngalaksanakeun atanapi dina ngambah rumah tangga urang komplit bisa menawi bahasan tentang nikah kacida panjangna. Hanca urang ngeunaan khulu urang dilajeng kana tolak pamitan insyaallah. Tabarukan urang diaoskeun kitabna. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ari ieu eta hiji pasal fi ahkamil khula'i, dina martelakeun pirang-pirang hukumna khulu teh meuli talak. Wa huwa jeung ari itu khulu bi dhammil kha'i, kalawan didomahkeun huruf kha na al mu'jamati anu dititikan, mustaqun anu menang ngamustak nyitak atau pinyokot minal khal'i tina kecap al khal'i bi fathiha, kalawan dipatahkeun huruf khana. Wa huwa jeung ari itu khulu eta an-naj'u, wajib ari itu khulu eta an-naj'u artina nyabut. Wa syar'an jeung ari khulu mungguh syara eta irqatun pipisahanana bi'audin kalawan make ganti maksudin anu pantas tur dipikan, nu pantas tur di maksud lebih kahayang itu maksudnya. Pakhoroja maka ngaluarkeun naon al khulu nampak khulu ala damin kana iwad getih wanawihi sareng saumpamana eta dam. Wal khulu jeung ari khulu eta jaijun menang ala audin kana gaganti maklumin anu dikanyahokeun, makdurin anu dikawasakeun
kawasa ala taslimihi kana masrah kenana eta iwat eta gaganti. Fa in kana maka lamun kabuktosan eta khulu eta ala audin netepan kana gaganti kana iwat majhulin anu samar kaan kholi'aha secara yen nakhulu si salaki ka pamajikanana ala thawbin kana baju ghairi muayyanin anu teu ditantukeun banat maka katolak bain ya si awewe bimahril mithli kalawan mahar anu kalawan nyere mahar anu samisil. Wal khulu sahihu jeung ari khulu anu sahih anu bener eta tamliku ngamilik bihi kalawan sabab eta khulu saha al mar'atu awewe nafsaha kana dirina ieu si awewe. Wala raj'ata jeung teu aya tolak. Wala raj'ata jeung teu aya rujuk teu aya balik lahu kasih salaki aya azauji tegasna kasih salaki alaiha ka eta awewe sawaun nya kitu keneh deui kana kabuktosan naon al audu iwan atarapi gaganti sahihan anu bener aula atarapi anu teu bener. Wa qauluhu jeung dawuhanna musannif illa kecuali binikahin jadidin kalawan nikah anu anyar eta sakitun gugur bi aktsarin nusakhi dina kaseseueuranana nas tuladan. Wa juju jeung meunang naon al khulu fituhri dina waktu suci wa fil haidi jeung dina waktu keur haid wala yakunu jeung teu kabuktosan ieu ngakhulu dina waktu haid haroman haram wala yalhaqu jeung teu meunang nyusul al mukhtali'ata ka awewe anu melitalak ka awewe anu ngakhulu naon atolaku tolak bikhilafi roj'iyati bikhilafi bedana talak aroj'iyati anu bangsa roj'iyah payal hakuha maka nyusul itu talak kasih eta awewe. Paslun ari ieu teh hiji pasal fi ahkamit tolaki dina mertelakeun pirang-pirang hukumna tolak. Wa huwa jeung ari itu tolak logotan ceuk logot eta halul qaidi mudar kana tali wasaraan jeung tolak numutkeun syarat eta ismun hiji ngaran li halli qaidin nikahi kana mudarna tali pernikahan wa yustaratu jeung disyaratkeun
linufudihi kana jadina kana terlaksanana ieu talak naon at-taklifu jalma mukallaf wal ikhtiaru jeung karena lain karena karep sorangan. Wa amma sakranu jeung anapun ari jelma nu keur weureu payan fidu maka jadi naon tolakuhu tolakna ieu jelma nu keur weureu nu keur mabok mukubatan halna jadi hukuman lahu ka eta si sukaro ka eta si jalma nu keur mabok. Wa tolaku jeung ari tolak eta dorbani kabagi dua bagian dua rupa. Sorehun kahiji tolak soreh wa kinayatun kaduana tolak kinaya. Asorehu maka ari tolak soreh eta mah perkara atanapi lapat la yahtamilu anu teu ihtimal anu teu samar anu teu ngambang ghairat tolaki kana salian tolak wal kinayatu jeung ari tolak kinayah eta mah ucapan tahtamilu anu teu jadi ihtimal ghairohu kana salian tina eta talak. Walau talaffadha maka lamun ngucap saha azauju si salaki bisorihi kana tolak sore wa qala jeung nyarita ieu si salaki lam urid teu ngamaksud kaula bihi kalawan eta ucapan at-talaqo kana tolak lam yuqbal maka teu ditarima naon kauluhu ucapanana eta si salaki. Pasorihu maka ari tolak sore eta salah satu alfadin ari nu kaasup tolak sore teh aya 3 pirang-pirang lafad. At-talaqu kahiji lafad tolak wa ma jeung perkara ustuqo anu dimustaq minhu tina eta tolak katolak tuki seperti ucapan tolak tuki tolak tu geus talak kaula ki ka anjeun atanapi wa anti tolikun wa anti jeung ari anjeun eta tolikun anu ditalak wa mutallaqatun jeung labat mutallaqatun anjeun anu ditalak anjeun anu tertalak. Wal firaku jeung nu kadua lafad pirok wasyarahu jeung nu katiluna lafad syarah kafarok tuki seperti ucapan farok tuki farok tu geus mirak kaula ki ka anjeun wa anta mufaraqatun jeung lafad atapi kalimat anta mufaraqatun anta ari anjeun eta mufaraqatun anu dipirak wa sarahtuki jeung lafad sarahtuki sarahtu geus nyerahkeun kaula ki ka anjeun maknana mah sami-sami keneh pirok sarah geus jadi bahasa urang eta teh papirak diserahkeun padahal beda maksud intinya masih nolak ini. Wa anta musarrahatun wa anta ari anjeun eta musarrahatun jelma anu geus diserahkeun. Wa minas sorihi jeung eta tetep tina sapalihna talak soreh ayodon deui naon al khul'u khulu in dzakaro lamun
nyebut ieu siman si lalaki almala kana harta. Wakada jeung nya kitu deui kaasup kana tolak sore naon al-mufadatu tembusan. Wala yabtakiru jeung teu butuh naon sorikhut tolaki. Tolak sore teh ilan niati kana ayana niat. Wa yustasna jeung diiwalkeun naon al-mukrahu. Al-mukrahu jalma anu dipaksa ala tolaki kana tolak. Pasorihuhu maka talak sorena ieu jalma anu dipaksa eta kinayatun jadi tolak kinayah pihakihi dina hakna ieu si jalma anu dipaksa innawa lamun niat ieu si jalma anu dipaksa lamun niat kana nolak si jalma anu dipaksa waqa'a maka tumiba eta talak wa ila jeung lamun teu niat pala maka tumiba eta tolak. Wal kinayatu jeung ari tolak kinayah eta kulul labdin wal kinayatu jeung ari tolak kinayah eta kulul labdin saban-saban ucapan sakur-sakur ucapan ihtamala anu ihtimal anu nyamar lapadna at-tolako kana nalak wa ghairuhu jeung salian tina tolak wa yabtakiru jeung butuh ieu tolak kinayah ila niati kana ayana niat fa innawa maka lamun niat ieu lalaki bil kinayati kana tolak bil kinayati kana kinayah at-talaqo kana tolakna waqa'a maka tumiba wa ila jeung lamun teu aya niat fala maka teu tumiba eta tolakna wa kinayatu tolaki jeung ari kinayahna dina tolak ka anti bariyatun seperti kecap anti bariyatun anti ari anjeun eta bariyah jelma anu bebas kholiyatun anti kholiyatun ari anjeun jelma anu nyorangan wae tetapi kecap ilhaki bi ahliki ilhaki kudu nyusul anjeun bi ahliki ka kulawarga anjeun wa ghairu dalika jeung saliyana ti eta bariyah kholiyah jeung ilhaki bi ahliki mimma tina ucapan huwa anu ari itu ucapan teh geus dibahas bil mutawalati dina kitab-kitab anu panjang babaranana wan nisau jeung ari awewe pihi dina ieu pertolakan dina masalah tolak aya tolaki tegasna dina talak eta dorbani kabagi dua rupa kabagi dua warna dorbun sawarna pi tolakihinna dina tolakna ieu warna teh sunnatun jadi tolak anu sunnah wa bid'atun jeung tolak anu bid'ah wa hunna jeung ari ieu warna teh eta dawatul haidi anu awewe anu masih keneh haid wa aroda jeung geus
wa aroda jeung karep saha al musannifu wa aroda jeung geus karepkeun saha al musannifu ajeungeun musannif bis sunnati kana tolak anu sunat at-tolaqul jaiza kana tolak anu meunang wal bid'atu jeung ari tolak anu bid'ah wabil bid'ati jeung kana tolak anu bid'ah at-tolaqul harama kana nolak anu diharamkeun pasunatu maka ari tolak anu disunatkeun eta ayu qoa yen nibakeun saha azawju si salaki at-talaqo kana gawe tolak bituhrin dina waktu keur suci ghairu mujamiin anu henteu dijima heula bihi dina waktu keur sucina wal bid'atu jeung ari tolak anu bid'ah teh eta ayu qoa yen nibakeun saha azawju si salaki at-talaqo kana tolak fil haidi dina waktu keur haid au fituhrin atanapi dina waktu anu suci jamaaha anu ngajima heula ieu si salaki hak kasih awewe pihi dina eta waktu suci wadurbun jeung sawarna deui lain tolak ihina dina tolakna ieu warna sunnatun lain tolak sunat wala bid'atun jeung lain tolak bid'ah wahuna jeung ari ieu warna eta arbaun aya 4 awewe as-saghiratu kahiji awewe anu leutik wal ayisatu anu kaduana ayisah wahya jeung ari disebut ayisah teh allati in qata'a awewe anu pegat naon haiduha haidna ieu si awewe ayisah teh artina awan geus teh haid main gitulah wal hamilu jeung anu katiluna awewe keur hamil wal mukhtali'atu jeung nu kaopatna awewe anu narima khulu allati lam yadkhul anu teu ngajima biha ka eta awewe saha azawju salakina wayan qasimu jeung narima kabagi naon at-talaqu tolak bi'tibarin kalawan ngitung-ngitung akhara anu sejen ila wajibin kana wajib tolak wajib katolakil muli seperti nalakna awewe anu diilang pamandubin jeung tolak anu mandub anu disunatkeun katolaki imraatin seperti nalakna awewe ghairi mustaqimatin anu teu ajeg anu teu bener ghairi mustaqimatil hali anu teu ajeg tingkahna kasaiatil khuluqi seperti anu goreng akhlakna wa makruhin jeung tolak anu dimakruhkeun katolakin mustaqimatil hali seperti nalak awewe teu jejeg akhlakna naon tingkah lakuna nu teu ajeg wa haramun jeung nu kaopatna tolak nu diharamkeun katolakil bid'ati seperti tolak bid'ah pokok jeung teman-teman sabako geus diheula penjelasanana wa asaro jeung geus mere isyarat saha al imamu imam haramain maksudna litolaki
kana tolak al mubahi anu dimubahkeun bitolaki man kalawan tolakna awewe layahwah anu teu suka si salaki ha kaeta layahwah anu teu suka kaeta awewe saha azauju si salaki wala tasmah jeung teu tumarima teu murah naon nafsu awakna ieu dirina si lalaki bimu natiha kalawan ngabiayaanana ieu awewe bila istimtain kalawan teu daikeun di alam suka biha kaeta awewe paslun bi hukmi talaqil hurri wal abdi wa ghairi dalik dewe khulu urang disakalikeun pasal ngeunaan khulu sareng tolak sabab ieu aya patula patalina salarasna tugas urang sabenerna masararea bahkan bisa jadi aya masalahna di urang-urang ini sok aya paribasa ari urusan pernikahan mah amil boga beban tanggung jawab anu gede padahal tertutup kemungkinan dina rumah tangga amil ge aya masalah. Jadi masalah di rumah tangga sebenarnya bisa menimpa sahawe ya rek jelema biasa rek jelema anu luar biasa rek rakyat rek pejabat ari ngaran rumah tangga mah pasti bakal aya masalah anu biasana ujung-ujungna teh sok dilumpatkan karena perceraian atau nabi talak. Tapi dalam memang lebah dia geus diatur. Jadi timimiti rek ngayakeun pernikahan timimiti dibahas naon ngakhitbah tuluy resepsina mas kawina sareng sajabina gitu kayaknya tah ieu teh dibahas ya dibahas hartosna aya katantuan anu tujuanana memunculkan hukum ieu teh supaya tong boroning dina lambat lambutna tong boroning dina mulus rahayuna rumah tangga dalah nepikeun kabengkahna ke rumah tangga diatur supaya ulah leungit hak-hakna sebagai suami oge hak-hakna sebagai seorang istri diatur supaya ulah terjadi aya anu didoliman perlu na ieu diatur teh kadinya termasuk urusan pertalakan itu ya masalah khitbah pan timimiti khitbah kan gitu biasa nanti disangkana berumah tangga teh babari khitbah tuh 2 RW pan dikelitkeun rek khitbah ge padahal nah khitbah mah teh kudu loba jelema bila perlu sorangan doaan lah jengkolot tong sorangan teh besar kamal kira-kira ya ngelenyap we naon tujuanana sabab khitbah panrek naon rek ieu rek nanya hungkul terus gaduh kan gitu terus dibahas rada tergelitik tadi acara kabelendung teh usaha ganda rada kasianan
Jadi aya nu hoyong dipangnampikeun beda aya naon anu bade di khitbah pun alo kan ramana teh geus nyarios wae Allah mangdan ieu teh cenah pi besanan piminantueun teh cenah rada beda pahamna jeung urang cenah kan kitu ceng beda kumaha oh cenah sebab ca abdi mah cenah Pak cenah anu cenah nyebutkeun salah sahiji organisasi heukeun bae cing ari sarua keneh pangeran sarua keneh nabi salat na ngiblat mah keun bae urusan eta aya perbedaan mah cing teh nan cing teh rada berat komo lamun anu fanatik gitu umpamana urang sok tahlilan heug piminantueun teu tahlil eta teh cing teh sok aya naon pepletukan gitu teh tapi keun bae sikapi we ku dewasa geus aya ibadah eta teh mangtatan ti awal ari pas tadi gitu der teh masrahkeun teh ibuna halus mama katina di agamis religius harus diakui gitu. Nah aya bahasa kieu hapuntenna cenah bilih benten sareng budaya di dieu kadi teh cenah da sanes bere tuker cincin da selesna mah cenah tuker cincin mah teu aya cenah dina syariat agamana ge eta mah cenah budaya Romawi cenah anu haram hukumna gitu seri sing ya bla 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 secara umum saya dina khitbah sok kamar dibahas dina khitbah aya tukar cincin daya leres memang kadang kitu moe sing kuring tadi awal teh cinta nuhun cinta alhamdulillah dijelaskan masalah ngakhitbah teh kumaha gitu sakedik gitu teh termasuk masalah tukar cincin memang sakedarna cinta teu aya tukar cincin tapi cinta ari lebah ngahukuman mah panginten urang teh tinggal siagul niatna lah gitu ya upamina cinta tukar cincin dina hartos rek merek mah cinta ka pi minantueun cinta niatan sedekah teh jadi haram gitu kan nyakan kusakotna deh gitu kan beda dalilna man tasabaha biqaumin fahuwa minhum pan gitu dianggapna cenah tukar cincin teh budaya barat anu diluluhuan ku orang Romawi baheula teu kitu ada ari budaya mah cek paribasana pandina kaidah usul fikih ge aya kaidah al-adah muhakamatus syar'i pan gitu adat teh bisa jadi hukum dina syari kan itu ya lamun sakuat teuing tadi teh bisi kaku agama artina pan beragama teh lain hartina rek ngagampangkeun urusan agama tapi kumaha carana dina lebah beragama ulah ngaberatkeun kanu karek wawuh kana agama sebab cilaka 12 karek wawuh kana urusan agama mesti beberatan kudu kieu bang gitu model sok aya nu naoskeun ka sim kuring basana teh Ustaz ari salat tahajud teh mohon cenah kada sekian rakaat terus upami tos maca Fatihah teh kada maca surat anu tak rakaat kadua surat anu bari jeung nu disebutkeun surat anu teh pararanjang sok dibalikeun cing ti ari ece surat anu jeung surat anuna hafal henteu nya eta cenah teu apa kira-kira eta jelema tahajud mah sebutkeun tahajud kudu 8 rakaat minimalna kilambar 12 rakaat datang ka sim kuring cenah teh kudu 8 rakaat 2 rakaat tidak jadi eta cenah suratna naon ibu apa naon kuliah jeung kuluk geus we eta kuliah jeung kuluk dijamin daek terus ayeuna jelema nu karek diajar
rek resep ibadah kudang tengah penting tahajud heuk dipatok rakaatna kudu sekian rakaat tuluy ayeuna suratna kudu surat anu jeung anu nu pararanjang da moal daekeun tahajud da sana kaku tadi teh urusan ibadah mah pan lain urang nu meunteun sangakeun ka Gusti ngan urang kumacarana beragama teh ulah nimbulkeun beban komo keur anu anyar kakarek anyar resep kana agama gitu. Makana kan Islam teh sabenerna mah kan dinul ilmi was taqwa agama anu ilmiah bari jeung teu lepas tina konteks budaya itu ya. Makana tadi ge aya pertarosannya sadana kumaha cenah lamun ayeuna di urang maca Quran maca sholawat tuluy cenah langgamna teh dilanggam sundakeun gitu. Sing kuring ngajawab eta makhrijul hurufna nalika keur maca salat bener teh keur maca Quran bener bener yang geus langgam mah kumaha urang we da langgam mah eta budaya jeung letah laras ulah ayeuna casing di alusan ari jerona acak-acakan gitu ari langgam di alus-alus ari makhrijul hurufna teu diaji ngaji tajwid nanti keur naon sabab letah jelema jeung budaya berbicara akan berbeda akan mempengaruhi kana langgam naon wae sok ayeuna sholawat dina untayan sholawat teh pan aya bahar disebutna teh ya dina bahar teh urang teh kudu ngaji arut jeung qawafi cek budak santri mah ngaji kopeah cenah gitu. Tah pertanyaanna dina syair dina nyieun syairan aya nu disebut bahar rojaz, bahar kamil, terus bahar tawil eta zaman Kangjeng Nabi aya teh. Abu Bakar Siddiq lamun hudang deui poe ayeuna ditaroskeun punten Amirul Mukminin ari bahar tawil teh naon moal apaleun sabab istilah bahar tawil keur zaman sahabat can aya istilah bahar tawil teh bahar rojat teh can aya zaman Kangjeng Nabi can aya tah aya istilah itu teh pikeun mempermudah urang bisi hayang sholawatan make langgam maka muncul langgam tadi teh aya bayanti lamun dina Quran bedi eta zaman Kangjeng Nabi pada aya bacaan make bayanti make naon sika jawabul jawaban teh aya karek aya untuk memandu terus ayeuna letah jelema kan beda orang Indonesia jeung orang barat pasti bakal beda dan ketika lahjah berbeda akan berpengaruh kepada lafal pembacaan sholawat tetapi baca Quran bahkan dina langgam lagi bisa beda. Mata ke Zulfa muridna ke Syukur Mahmud enak orang nanti masih turunan ke Syekh Nawawi anjirnya kan berprinsip seperti itu katos kacina ngadomingkeun Pak bisa jadi orang Cina ketika baca sholawat kan bisa langgamnya bisa seperti Tai Chi Master kan gitu ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik bisa deh lagi salahkan deh nepati mah esensi maca sholawat urusan langgam mah kumaha letah we jeung kumaha geunahna kan gitu tidak bisa dipaksakan urang mah ayeuna urusanna ribut urusan cangkang ari geus di api lain ke gitu ka mana wae teh gini kana hulu dia ngobrol karena ulah sare-sare sangkama tah dina pernikahan teh sok aya wae pacokreka sabenerna mah gumantung niat awal nalika urang rek rumah tangga teh niatna naon pan kitu bayangkeun nalika urang aya masalah dina rumah tangga jeung nalika urang boga niat rek rumah tangga kitu da sabenerna mah timbulna masalah dina rumah tangga teh pan datang ti urang anu sabenerna bakal anggeus ku urang lain ku batu
dan yen masalah urang sabenerna mah nu bisa mereskeun masalah ge sabenerna mah urang. Sabab panduan dina rumah tangga mah geus aya hak aya kewajiban, di mana salaki jeung pamajikan ayeuna geus nyumponan kana hak jeung kewajiban masing-masing aman rumah tangga. Samawa teh sakidah mawadah warahmah teh lain ngan ukur slogan dina rumah tangga, tapi bisa ngawujud nalika lalaki antara salaki jeung pamajikan sama-sama memahami hak jeung kewajiban. Ngan nu jadi masalah rumah tangga jelema zaman kiwari mah nu dituntut teh hak tapi abai kana kewajiban. Padahal lamun mudakeun kana naon kitab Uqudul Jen fi huquqi zawjatain gitu kayaknya tidak kitab Uqudul Jen pan geus nyata di dinya aya hak aya kewajiban salaki kewajiban pamajikan teu kudu nuntut hak jalankeun we kewajiban. Naon sababna? Sabab nalika salah satu pihak rek lalaki rek awewe ngajalankeun kana kewajibanana maka secara otomatis hakna bakal kabere bakal katarima. Model lainna Ustaz Kamal sebagai suami teu kudu nuntut hak jalankeun we kewajiban Ustaz Kamal sebagai suami, maka ketika Ustaz Kamal geus ngajalankeun kewajiban secara otomatis kewajiban salaki teh jadi hakna pamajikan. Pamajikan kitu teu kudu nuntut hak, cumponan we kewajibanna sebagai seorang istri. Ketika seorang istri ngajalankeun kewajibanna, maka secara otomatis salaki narima hakna. Karena kewajiban istri adalah hak suami, kewajiban suami adalah hak istri. Jalankeun kewajiban anak masing-masing, di mana dua anak geus ngajalankeun kana kewajiban masing-masing, hak bakal katarima. Tanu kiwari loba pacok regan dina rumah tangga teh teu memahami kana hak jeung kewajibanana, dina memahami ge nu diudag-udag teh hakna kewajibanana diapilainkeun. Gitu. Lumawi da rumah tangga teh pan enteng-enteng banget disebutkan enteng, dan memang lamun kurang nama pibanggaeun dina rumah tangga disebut bangga, dan memang aya tuntunanana aya panduanana. Rumah tangga teh kudu kitu kudu kieu jeung sagala rupana. Maka sabagian jelema sok nyebut yen rumah tangga teh disebut nage ngambah bahtera rumah tangga. Ngambah teh berarti kan di lautan. Bahtera teh pan ayana ge di lautan. Ari ngaranna lautan cek paribasana masih kena di basisir mapan ombakna ge leutik keneh Ustaz Kamal ge nya. Parahu teh masih kena bisa ngageleung tuh kitu nih. Ibaratna lamun parahu di basisir keneh di pantai keneh ibarat panganten anyar. Panganten anyar teh apa nanti dah. Jadi raja sehari, raja semalam gitu tuh. Sagala di pupujuhkeun. Tapi geus beuki tengah kapal mimiti angin ngahiu, hujan, gelap dordan, aya badai, ombak beuki gede. Itulah rumah tangga. Beuki ka tengah beuki lila, tong aneh beuki aya halangan harungan dina rumah tangga. Tadi dinya perlu nak memahami hak jeung kewajiban antara salaki jeung pamajikan. Tapi panjelema teh sarua kabeh, bener teh sarua kabeh. Masalah aya nu beres aya anu teu beres. Tah nalika aya masalah nu teu beres dina rumah tangga, maka jalan terakhirna tolak. Itu pun diatur kene aya aturanana. Kumaha cenah lamun ayeuna salaki teh nolak ya, sabab di nepikeun ka kiamat oge, nepikeun ka buluut-buluan awewe mah teu bisa nolak. Da teu boga talak, nu boga talak pada laki. Aduh bulajar awewe, awas ya apana akang ditolak euy, nepikeun kairahan mah bisa nolak. Sabab awewe teh boga talak. Tapi terkadang pan keadilan teh kudu didapatkan ku awewe. Leres. Ketika ada hal-hal tertentu anu si awewe atanapi si pamajikan dina kaayaan terzolimi,
lamun mempertahankan rumah tangga pan cek paribasana rumah tangga talain heureuyan maka difasilitasi, maka aya disebut khulu. Khulu teh artina si awewe bisa meuli kana tanah dibeli gitu. Itulah yang disebut dengan khulu ya, mustaqon minal khali bi fathi wa huwa an-nazu, nyabut ikatan pernikahan gitu ya, bi'audin maksudin kalawan aya gaganti, aya iwad ya, maksudin anu mampu tur dipikahaya usi salaki ya. Bolehkah khulu dilakukan oleh seorang perempuan? Boleh, tapi ada sebab. Ari teu puguh akang lah geus lah rumah tangga keur bager keur bener akang wing rek meuli tolak ke wing tolak lah ku akang di khulu basada sok mahar diwikeun deui tapi tidak ada sebab, maka khuluna bisa jadi teu sah. Jadi ngakhulu antara meuli talak nasi awewe dengan sebab umpamana salaki peluh tapi teu nyeraikeun. Sok ayeuna si awewe boga salaki ari salakina peluh. Kasiksa di rumah tanggana. Kasiksa dan tertolimi. Sedangkan si salaki bogoh da meureun rupana alus. Tapi ari ningali kaluhur da salaki teh kasep gitu. Di handap meuluh wae pan bener rumah tanggana gitu kan? Berarti akan terdolimi seperempuan. Sementara si salaki diajak cerai teu daekeun. Lebar cenah panganjikan teu geus kan gitu umpamana. Maka diberikan jalan si awewe boleh ngameuli kana talak di salakina. Itu kan adil sebetulnya. Terus ayeuna umpamana si salaki nyieun kekerasan. Itu kan diantara sabab-sabab yang memperbolehkan adanya khulu. Maka wal khulu jaizun ala audin ma'lumi. Khulu itu diperbolehkan dengan catatan ayana gaganti anu dikanyahokeun dina hati makdurin ala taslimihi gitunya. Makdurin hatin anu pantes lah ya, anu ketika si awewe rek meuli kana khuluna kana talakna gitunya, si lalaki teh bakal narima kana eta gagantina gitu ya. Itu secara umum model gitu khulu. Tahulu anu bener teh ngakhulu anu bener teh nyatana tamliku bihil mar'atu nafsaha wala raj'ata lahu 'alaiha. Jadi nalika si awewe geus melakukan tahapan ngakhulu meuli tolak, maka si awewe ngahak boga milik kana diri teh kumaha ya. Wala raj'ata lahu jeung teu aya ngarujuk deui si lalaki ka si awewe. Jadi lamun si awewe geus meuli talakna geus ngakhulu, maka si lalaki teu bisa rujuk dina waktu proses tanya dina waktu proses ngakhuluna. Nah itulah yang disebut dengan khulu anu sahih. Jadi khulu anu bener teh sapertos kitu. Terus ayeuna aya ketentuan wa yajuju al khalqu fit tuhri wa fil haidi. Tidak ada ketentuan bahwa si awewe meuli tolak teh naha keur dina kaayaan suci atanapi keur kaayaan boleh beda jeung orang. Lamun nalak mah teu meunang nalak awewe dina kaayaan keur da eta mah si lalaki anu nalak. Ari khulu mah pan nu boga peran ge si awewe meuli talak ka salaki. Maka ketika proses khulu itu ya juju boleh ngakhulu teh pituhri dina waktu si awewe keur suci wa fil haidi oge meunang nalika si awewe keur gitu nya. Eta katantuan anu berlaku dina ngakhulu. Wala yalhiqu al mukhtali'atu talaqu bi khilafi raj'iyati fayalhaquha.
ya jeung teu meunang nyusul ka awewe anu meuli talak naon atolaku tolak. Jadi ketika si awewe keur ngajukeun khulu rek meuli tolak teu meunang ditolak. Dan tanpa ditolak bakal ditolak gitu kan ya. Tanpa ditolak memang akan berproses karena proses pertolakan. Cuman kan aya proses heula di dinya. Itu secara umum gambaran khulu. Ya. Kalaupun sababiyah memang tidak dicantumkan di kitab Fathul Qorib, tapi di kitab nubabaran panjang itu dibahas. Naon anu jadi sabab elat anu membolehkan seorang perempuan meuli kana talak, itu aya pembahasan. Gitu. Taina disambungkeun kana tolak. Ari khulu mah dilakukeun ku awewe pikeun nuntut hakna supaya dina rumah tangga teh ulah terzalimi. Karena si awewe teu bisa atanapi teu boga talak, dina arti si awewe moal bisa nalak anu jadi salakina, maka khulu itu sebagai jalan keluar, sebagai solusi. Sabab aya lalaki nu egois, geus nyieun kekerasan. Kan kieu. Ketika dina psikotalik itu kan hanya ditentukan lamun kieu. Di dina psikotalik eta. Kalau seandainya saya peluk gitu. Daya kan? Kalau seandainya si Ujang dengan cumai kan tidak dicantumkan. Tapi bisa saja terjadi dalam rumah tangga, si lalakina teu hirup peluh tadi teh. Gitu kan? Nah, maka untuk supaya si istri ieu ulah terzalimi dina pernikahanna, maka proses perceraian itu boleh dilakukan. Kembali karena acan kamari menang si lalaki mulangkeun awewena kan gitu. Oke, menang si awewe mulangkeun salakina lamun aya aib. Tapi menjadi permasalahan mulangkeun teh pantesan teu saukur mulangkeun aya proses. Proses itu adalah perpisahan. Nganu jadi masalah terkadang lalaki sok egois, geus puguh teu hirup. Pamajikan kasiksa tapi nyeraikeun teu mere talak umpamana, maka di saat itulah si perempuan ngagunakeun hakna nyatana meuli kana tolak. Jeung akang moal bener Rora bakal menang budak cenah. Yang itu cenengan digerean we hungkul cenah kitu nya umpamana gunakeun hakna untuk khulu meuli kana talak supaya diproses jatuh talak, kemudian si eta perempuan terbebas dan bisa menentukan pilihan ka lalaki anu sejen. Itu fungsi khulu. Beda jeung tolak. Ari tolak mah secara logat halul qaidi, ngudarkeun megatkan ikatan. Itu tolak. Nyatana ismun li halli qaidin nikahi, hiji kecap hiji ngaran. Tolak itu adalah hiji ngaran pikeun ngamaknaan hiji ikatan dina pernikahan anu udah anu terputus. Itulah tolak. Wa yustaratu linufudihi at-taklifu wal ikhtiyar. Jadi syarat bisa lumangsungna talak itu adalah ka jelema anu geus mukallaf oge ka jelema anu karep sorangan tanpa ada paksaan. Gitu. Kumaha cenah lamun ayeuna kecap talak teh kaluar di jelema nu weureu nu mabok. Wa amasa krono payan fidu tolakuhu uqubatan lahu. Lamun aya jelema anu mabok heuh ka pamajikan da keur weureu teh lieur lunglang. Masalah naon datang ka ieu mah ceuk salakina teh nyai pokona maneh ayeuna ditalak. Sah teu talak? Sah teu talak? Sah. Ya, kenapa disahkan? Karena jadi hukuman ke eta lalaki anu geus mabok.
Itu disahkan, ya. Disebutkan di dia wa amma saqarnu fayanfidu talaquhu uqubatan lah. Kayaknya itu secara umum gambarannya benar gitu, tolak, ya. Kecuali kayak dibahas lamun aya paksaan, kayak dibahas ka dieu. Berarti di paluruh ya. Dina masalah tolak teh kabagi dua, ya. Ieu mah keur bapak-bapak boga tolak, maka ulah sagawayah ngucapkeun kecap tolak. Sabab dina ikatan perkawinan perkara atanapi amal anu dihalalkeun ku Gusti Allah tapi dipikabendu ku Gusti Allah nyatana halal. Pekerjaan halal kaidana macam apa? Allah pohon deui. Amal nu dihalalkeun tapi ya budullah kan intinya. Apa Ustaz? Amal nu dihalalkeun tapi dibenci ku Gusti Allah. Naon? Kumaha? Redaksi halal indallah. Afdalul halal indallah atolah. Gitu. Afdalul halal indallah atolah. Perkara anu halal tapi dibenci ku Gusti Allah itulah halal. Tah ayeuna rumah tangga mantak ti awal kudu niat rumah tangga rek bener teh ulah nganukur sa keureuyeun arek cobaan heula rumah tangga teh. Emang naon cobaan kos baju wae. Niatan rek bener rumah tangga. Kan gitu. Da rumah tangga mah kudu sapapait sama manis, sarekat, saparipola, sareudeuh, saigal pan kudu kitu. Tapi lamun ayeuna urang nyobian heula pamiraos diteraskeun paminten mah orang geus nanaon geus. Uji coba rumah tangga. Sing niat sing pancen rumah tangga teh nya. Sabab lamun ayeuna urang rumah tangga geus niatan kira-kira teu geunaheun jeung si eta mah rek geus sampai. Urang teh geus ngondang bebendu ti Gusti Allah. Namun saben betul talak itu dihalalkan tapi dibenci ku Gusti Allah. Lamun urang ayeuna teu gugur teu angin rumah tangga rek ngeusan jeung salaki jeung pamajikan sarua jeung urang teh ngondang bebenduna Gusti Allah. Nanaonna kan gitu. Bisa mah kurang tadi raksa rumah tangga tadi jaga dipagehar. Padahal itu ya rumusna bosa. Rumah tangga mah da kumantung salaki jeung pamajikan, ulah kumantung batu. Gitu. Si murid sering nyarios ka saha wae ge kade cik dalam rumah tangga aya masalah ulah bebeja ka batu. Tong boroning kadeung-deungeun ka kolot sorangan mun bisa tong bebeja. Ya, aya masalah mah ambek-ambek teh ka pamajikan cicing lah gitu. Tong ngomong, ambek-ambek teh ka salaki cicing tong loba ngomong. Antep kan hero. Kayak diserdati ismusan gak karek ngomong. Sok ngobrol, anggeus teh ngobrol. Ngan ulah ngobrol dina saat urang keur panas. Aya masalah jeung pamajikan, urang panas, pamajikan panas. Ari ngaranna panas jeung panas beuki panas. Arek eng kana teh kan gitu. Arek eng rumah tangga. Selesaikan dengan baik-baik. Gitu. Nah, dina lebah tolak teh kabagi dua. Aya nu disebut tolak soreh, aya nu disebut tolak kinayah. Soreh teh hartina jelas, jelentrek, ebreh. Ari kinayah teh hartina samar atanapi talak make sisindiran. Gitu disebut bedana soreh jeung kinayah teh. Pasorihu malayah tamilu ghairu tolaki. Nu disebut tolak soreh teh tolak berupa ucapan anu teu ihtimal, anu ebreh, anu teu mangmang, anu teu ngawang-ngawang eta lapat teh kana kecap tolak. Eta disebutna tolak soreh. Ya. Sedangkan nu disebut tolak kinayah ma tahtamilu ghairuhu. Jadi lapat anu ihtimal kana salian ditolak dina harti kecap nu diucapkeun teh bisa oge dilakukeun kana lian ditolak. Contohna jug balik ka ditu. Tapi dina hate niat rek. Nah. Apakah kecap jug balik ka ditu bisa teu diucapkeun selain tolak? Bisa teu? Bisa kan? Ayeuna pamajikan jung, nek nyi balik ka ditu jung.
kan gitu bisa tuh, tapi tidak tolak kan bisa, tetapi ketika nyebut jung balik kali itu, tapi dina hate niat nalak, itulah disebut dengan kinayah. Jadi lapan teh anu ihtimal bisa jadi eta lapan ucapan model gitu teh dipake karena hal atarapi ucapan sajen ge teu disangka tolak kan gitu, itulah kinayah kan dibahas gitu. Seperti contoh walau talaffadhu zauju bisore ya wa qala lam urid bihi tolak lam yuqbal qauluhu kumaha cenah ayeuna lapan tolak teh sore jelas pantari teh ari kecap ari tolak sore mah bahasana jelas kuring nyerahkeun kuring naon masrahkeun maneh itu jelas aya kecap tolakna intinya itu kecap tolak sore. Tapi ayeuna kecap tolakna aya tapi teu dimaksud karena niat atanapi teu aya tujuan eta kecap tolak teh kana nolak. Maka lam yuqbal qauluhu eta ucapan si salaki sanajan aya kecap tolak maka teu jadi tolak. Ya, seperti lam urid bihi atolak uring teh cenah teu ngamaksud ka anjeun teh kana nolak. Kecap tolakna aya teu? Aya. Nya, kecap tolakna aya tapi uring teh ngamaksud nolak ka bari teh. Kecap tolakna aya sore kan? Tetapi teu ngamaksud kana nolak. Beuteus asup tolak sanajan aya kecap tolak di ditu. Kira-kira gitulah, ya. Ieu pikeun ngabedakeun antara tolak sore jeung tolak kinayah. Tah ayeuna tolak sore dina lebah nalika tolak sore tolak anu jelentrek anu ebrek teh kabagi kana 3 ucapan. Pasorihu salah satu alfadin ayat 3 kecap dina nalika nalak sore. Naon wae anu 3 teh at-tolak kahiji aya kecap tolak. Wal pirok kaduana aya kecap pirok. Wasaroh jeung nu katiluna aya kecap saroh. Tah eta tolak pirok jeung saroh teh geus jadi bahasa Indonesia. Ya, ditalak sia kuing. Kunaon teh sabumi tos papirak. Ya, akhirnya pirak itu kan tidak bahasa Arab, pirok terpisah. Itu salaki amat pamajikan diserahkeun siapa aing kan gitu. Ya. Tina saroh teh intinya sami megatkeun memutuskan hubungan megatkeun tali pernikahan. Tah di mana-mana aya 3 lapat tolak pirok jeung saroh maka itu jelas naon niat jelas tujuanana pikeun nalak seorang perempuan anu kategori tolak teh disebut karena tolak sore jelas ebreh ya tuh seperti tolak tuki nolak kaula ka anjeun ya itu jelas aya kalimat tolak atanapi parok tuki megatkeun misahkeun cenah kaula ka anjeun gitu kan atanapi saroh tuki masrahkeun kuring nyerahkeun kuring ka anjeun supaya balik deui ka indung bapana umpamana tah itu tos jelas ya itu tos jelas bahwa di dalam kalimat itu ngandung kata-kata tolak sehingga terjadi perceraian antara suami dengan istri. Tuh. Wa minas shorihi aidan al-khuluqu in dzakarul mala wa qada al-mufada. Termasuk kategori tolak sore lamun terjadi khulu. Tadi pan hulu teh awewe meuli kana talak gitu kan awewe meuli kana talak disebutna khulu maka khulu itu termasuk bagian tina talak sore karena jelas ketika seorang perempuan meuli kana talakna jelas bahwa ujungna teh adalah terjadi perceraian maka itu termasuk kana kategori tolak sore. Wala yaftakiru sorihut tolaki ilanian dina lebah nalak mah anu asup kana kategori tolak sorih
maka tolak sorih mah teu ngabutuhkeun kana niat. Ya. Teu ngabutuhkeun kana niat, maka kecap tolak dina kondisi keur kumaha wae kanu jadi pamajikan itu sah. Maka ulah sagawaya seorang suami ngaluarkeun kata-kata tolak, kata-kata pirok, kata-kata sarok kanu jadi pamajikan. Kenapa? Karena dalam kondisi apapun tanpa punya niat, nalika kecap anu tilu tadi diucapkeun kanu jadi pamajikan urang, maka jatuh talak. Teu pasean teu keur heureuh ieu pamajikan. Nah, nyai ditalak sih jatuh teh talak. Jatuh teh. Jatuh talak. Teu pasean. Nu cenah asa anu kieu geuning pasarandanya, tah amin mah bisa sok paneuleuhan. Pak Ustaz cenah, da abdi teh niat teh nyerahkeun pamajikan cenah. Ari kitu kunaon? Abdi teh bakat ku ambak cek pamajikan teh. Akhirna abdi teh kalapasan, diserahkeun. Heuh pantong murni keur ambak berarti aya masalah leus teu. Keur ocon we jeung pamajikan, keur heureuy. Tuluy salaki urang ngaluarkeun kecap tolak. Nyai ditolak nyai ku akang ayeuna jatuh. Karena dia sudah mengeluarkan kata-kata talak. Sanajan teu boga niat rek talak. Sabab talak sore itu tidak membutuhkan karena niat rek nalak. Ketika seorang suami ngaluarkeun kecap-kecap talak, maka jatuhlah talak kepada seorang istri. Tah eta tong sagawaya. Ane kugenna daun pausan pamil eta cenah. Abdi teh cenah kalepasan cenah bakat ku ambak. Mantap keluar kecap tolak kumaha atunya kita kudu kumaha geus jatuh talak gitu nya ngan beureunan kategorina masih keneh rojiyah kumaha yang balik deui toel we nya ngamar jadi geus rujuk deui asal ulah beak idah sakitu nya tolak rojiyah itu rujukna bisa iraha sepanjang can beak idah rujuk toel pemajikan. Tapi pemajikan datang kang kumaha da tiris hanya geus jadi asna kamar rujuk deui sepanjang can beak idah tapi lamun geus beak idah mah wayahna beureun kudu akan heula rek rujuk nya geus 4 bulan kalimana cenah ti sendi mah teh pemajikan jadi itu sarua pamajikan ge ngarap-ngarap disusul cenah geus pihak idah kumaha ari geus pihak idah teh salaki datangi ampura akangnya nya cenah kang da nyai teh nungguan akang cenah datang wae terus kumaha urang hiji deui mah tapi kang cenah geus pihak idah kumaha tuh geus teh pamil anda lah akan deui wayahna da saha geus pihak idah lamun can pihak idah mah cukup di toel we ayo nama ayo sebujan gitu. Nah, eta dina lebah tolak sore. Wa yustasna al-mukrahu ala tolaki pasorihu kinayatun pihaqihi al-inna wa waqa'a wa ila ala. Tah, kumaha cenah lamun ayeuna ninggang si lalakina teh dipaksa. Ya. Contoh gitu. Umpamana urang teh ngawin hiji awewe anu geus cerai jeung salakina da ku salakina teh ditolak tilu nya tolak bain bubrok deh tah meureun si lalaki nu ti heulana teh bogoh deui hayang balik deui kebeneran cenah ieu geus talak tilu pan pamajikan geus kawin deui cenah ayeuna nya si salakina teh datang nya si mantan salakina teh datang uing teh bogoh keneh ka pamajikan uing baheula tah ayeuna kabeneran dikawin ku maneh berarti maneh muhalin pokona teh nyona isukan cerekeun nya pokona isukan cerekeun dipaksa maka lamun dipaksa mah maka sanajan nya kok ditalak di naon rek diceraikeun salak pamajikan umpamana ya dari bawah tekanan teh maka ketika dia aya niat dina dirina
rek nyeraikeun eta pamajikan geus niat nya maka tolakna jatuh kana tolak kinayah tuluy lamun dina niatna aya rek nyeraikeun aing mah daripada diancam wae geus diceraikeun maka jatuh talak. Tapi lamun eueuh niat maka teu jatuh talak. Lamun aya niat ngan eta kategori tolakna asup kana kategori tolak kinayah sanajan nalika diancam aya kaluar kecap tolak. Ceuk salaki nu ti heureut teh lamun maneh teu dicaraikeun pamajikan dan dikawin ku aing awas sok enak talak gitu. Ayeuna ngomong nya Pak geus ditolak lah ku abdi kecap tolak lah keluar. Tetapi karena dalam keadaan terpaksa, dalam keadaan dipaksa, tuluy dina hatena niat geus lamun ke carana mah rek ditalak pamajikan teh maka itu jatuh talak. Tapi lamun teu niat sanajan dihareupeun eta nu ngancam ngaluarkeun kecap talak maka teu jatuh talak. Intinya kade nu ngancamna ulah selingkuhan. Boga deui selingkuhan. Ai ceuk selingkuhan teh akang ceuk. Kumaha atuh itu ceuk urang teh bobogohan wae. Sok milih neng, milih itu ceuk atau kumaha tuh neng dah, wah biasa laki palingnya. Akhirnya sok akang ayeuna kieu, pokona neng teh hayang apal naon, akang kudu nyeraikeun salaki akang, sok ayeuna. Gitu diancam tah selingkuhan teh, gitu termasuk kapaksa terus kamana kitu. Lain kapaksa kahayang. Hayang dipaksa terus selingkuhan eta teh kaci kana teh kaci teu kaasup barang dipaksa katanya itu. Sedengkeun talak kinayah wal kinayatu qulul labdin ihtamala talaqa wa ghairahu wa yabtakiru ilania. Sedengkeun ari tolak kinayah mah lapat anu memungkinkan eta lapat teh arahna kana talak. Lapat mah teu jelentrek make kecap tolak, tapi lapat nu dikaluarkeun teh memungkinkan kana terjadina tolak. Bari jeung wayab takiru ilaniyati, kan wayab takiru ilaniyati. Sedengkeun talak kinayah mah kudu dibarengan ku niat. Sabab naon kudu dibarengan ku niat? Sabab kalamna ucapanana teu jelas disebut kinayah, maka untuk memperjelas eta ucapanana kudu dibarengan ku niat. Fa innawa bil kinayati tolak waqa'a wa ila talak. Di mana-mana eta kaluar kecap kinayah tina lisan lalaki bari jeung dibarengan ku niat rek nalak maka jatuh talak. Tapi lamun teu aya niat talak maka teu jatuh talak. Contohna kieu nya wa kinayatu tolaki ka anti bariyah ya anjeun mah euy bebas lah anjeun mah poeana bebas cik aya kalimat tolak lamun ayeuna si lalaki teu niat rek nalak tuluy nyebutkeun ka pamajikan teh mah bebas lah aya indikasi nalak tuh itu kan daya contoh ayeuna kan bisa kieu cek pamajikan teh bapak mak ya pantasna make baju ieu cek satu lah bebas lah mak ada yang Islam teh ente kan tetapi kalimat bebas mak anjeun bebas itu bisa jadi kalimat untuk naon terus kalimat itu bisa jadi dipergunakan untuk naon. Bahkan dina pendapat nusanis ketika urang nyaruakeun pamajikan jeung indung itu termasuk jatuh talak ya anjeun mah ditingali awak ieu mah jiga sarimbang jiga ningali awak indung kuring teu itu bisa jadi asup kana kinayah. Maka kinayah itu adalah cara halus
menolak seorang laki-laki kalau jadi perempuan. Caranya halus, tidak garihal, ditolak, tapi dengan cara yang halus, seakan-akan tidak terjadi tolak di atas suami kamu jadi pamajikanana. Seperti kaanti bariyatun atau nabi kaanti kholiyatun al-hikni bi ahliki. Cek urama, jom maneh balik kali itu. Tidak ada kata tolak, tapi ketika si suami nyebutkan jom balik ka iman dina hate niat nolak, maka saat itu pun jatuh talak. Talak seperti itu disebutkan talak kinayah. Tuh, eta dina lebah bedana talak sore jeung talak kinayah. Terus ayeuna dina lebah pertolakan teh di mana sih posisi awewe? Maka disebutkan di dia wan nisa'u jeung ari pirang-pirang awewe bihi dina lebah tolak eta dorbani kabagi dua warna. Ya, kabagi dua bagian. Dorbun pi tolak ihina sabagian posisi awewe teh dina lebah tolak teh aya tolak anu sifatna tolak sunnah, aya sebagian naon disebut eta tolak bid'ah. Tolak teh jadi sunnah, oge tolakna jadi bid'ah. Wahuna dawatul haidi. Nah, diantara sabak sawarna nanti nyatana ketika seorang perempuan ngabogaan tapi masih kene sok keluar darah haid. Wa aradal musannif bis sunnati tolaki al jaiz. Kitanya nu dimaksud tolak anu sunnah teh anu dibeunangkeun. Kitanya sedangkan tolak anu dibid'ahkeun itu adalah tolak anu diharamkeun. Aya kitu cenah tolak anu dimenangkeun jeung diharamkeun aya. Kitanya tak ayeuna tolak anu kaitung disebut tolak sunat teh naon? Ayu qa'a azzaujut tolaku at-talaqu pituhrin ghairi mujami'in bihi. Di mana-mana ayeuna salaki nolak kanu jadi awewe. Ya. Posisi nate si awewe keur suci bari jeung teu kungsi dijima. Tuluy ditalak si awewe. Maka itu kaasupna tolak yang dibolehkan dan disebutna istilahna teh nyatana talak sunnah. Jadi lalaki nolak ka awewe di saat awewe na keur suci bari jeung teu kungsi di jima. Jadi saat tos haid sucian, maka ketika selama dia bersuci, ketika dia suci setelah haid dijatuhkan talak ku suamina dan timimiti suci teu kungsi di jima, maka itu asup kana tolak yang jaiz, maka disebutna tolak sunnah. Sedangkan tolak bid'ah gitunya ayu qa'a azauju at-talaqo fil haidi au fi tukhrin jami'ah fihi. Nu disebut tolak bid'ah teh nyatana si lalaki nolak ka awewe dina saat si pamajikanna keur haid. Atanapi henteu keur haid suci si awewe teh umpamana si awewe teh tanggal 1 nepikeun ka tanggal 7 haid. Berarti tanggal 8 geus suci. 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tanggal 15 ditalak ku salaki, berarti keur suci. Ngan tanggal 12 dijima. Tanggal 12 dijima, maka itu masuk kana talak bid'ah. Sokomo lamun ditalak teh si awewe keur dina waktu keur haid. Nah itu bedana istilah. Aya istilah tolak anu sunnah, aya istilah tolak anu bid'ah. Tolak sunnah artinya tolak yang diperbolehkan, sedangkan tolak bid'ah adalah nolak anu diharamkan.
termasuk nalak pamajikan anu gerhet itu diharamkan, tidak boleh. Wa darbu laisa fi talaqihina sunnatun wala bid'atun. Ya, anu tadi mah sabagian posisi awewe teh tolak teh asup kana tolak sunnah jeung tolak bid'ah. Tah ayeuna sabagian deui posisi tolakna awewe teh teu kaasup tolak sunnah oge teu lain tolak bid'ah. Sunat lain bid'ah lain. Nu kumaha eta teh wa huna arbaun. Ari tolak anu lain sunat oge lain bid'ah teh aya 4. Naon wae? As-shaghiratu kahiji nolak awewe anu leutik. Ya, dina hati naon? Kawin ka budak di bawah umur ketika nya karek sabaraha poe ditolak eta mah tolakna teu kaasup sunah teu kaasup bid'ah. Wal Aisyah teh hartina awewe anu geus teu kaluar head ditolak. Kaciri geus pesenna teh kitu nya. Ini ditolak dah. Tah eta teh kaasup tolak sunah teu kaasup tolak bid'ah wa ya allati in qata'a haiduha. Wal hamil teu kaasup tolak sunah oge teu kaasup tolak bid'ah ketika nolak awe anu ke hamil. Ya, wal mukhtali'atu anu kaopatna nalak awe nu keur ngahulu allati lam yadkhul biha anu henteu ngajima si lalaki ka pamajikanna ketika sebelum proses hulu. Ta eta 4 hal anu teu kaasup kana tolak sunah teu kaasup kana tolak bid'ah. Tuh, terus ayeuna ditingali tina utang itungna lah gitu. Kabagi deui tolak teh kana aya tolak wajib, aya tolak sunat, aya tolak anu naon haram, jeung tolak anu makruh. Ya, kabagi deui dina lebah hukumna. Nu kumaha cenah tolak wajib teh? Katolakil mauli. Tolak nu wajib teh saperti nalakna salaki ka pamajikan anu diila sumpah ila. Naon ila teh? Ila teh sumpah si lalaki ngomong kieu. Pokona kuring moal mondokan maneh janji moal disarean. Itu disebutna ila. Sumpah ilah itu dikeluarkan ku salaki aya 2 pendapat kahiji sampai batas waktu yang tidak ditentukan, tapi sebagian deui berpendapat bahwa sumpah ilah itu sampai 4 bulan. Itu. Nah, ayeuna lamun si lalaki geus ngajatukeun ilah ka pamajikan, pan eta teh ngagang ngayong leres teh. Disarean teu dipondokan teu maka geus eueuh kasuka mah tolak we maka nalakna awewe anu diilah jadi wajib. Leres teu? Sarua jeung ngadoliman ka awewe. Geus ngomong moal disarean kumaha puing cenah paulna nya. Kitu. Jeung bener memang tadi komo tadi napakah nu koma maka nalakna anu awewe anu diilah maka talakna jadi talak wajib. Terus nu kadua, wa mandubin keur lalaki ieu nalak awe teh bisa jadi sunat Ustaz Kamal. Lamun kumaha? Katolaki imroatin ghairi mustaqimatil hali kasaiatil khuluq. Tolakna si lalaki jadi sunat nolak awewe lamun nolak awewe anu teu ajeg dina tingkahna, teu regejeg tingkahna, bahkan sayatil khuluq, akhlakna teh tercemar. Dugem pamajikan. Pokona
Pokoknya hal-hal nu akhlakna tidak mencerminkan seorang perempuan yang baik, maka sunat si lalaki nalak eta awe lamun geus teu bisa dibebener. Eta asup kana tolak mandu. Terus aya anu makruh. Nya, tolak anu dimakruhkeun keur saha? Katolaki mustaqimatil hal. Jadi nolakna awewe anu teu tingkah lakuna henteu istiqomah. Ya, kadang-kala poe ieu nurut isukanana wangkelang deui ka salaki. Ditolak makruh nalakna. Ya, samat kana makruh. Naon sababna? Ari anu teu ajeg dina tingkah laku mah masih keneh aya upaya pikeun bener tinggal ngobrol. Nih, atuh itu sing ieu nya sing obah adat atuh ulah kitu wae kudu kieu omongan ke urang. Wajib karena suami itu kan qawwam. Qawwam itu kan bukan pemimpin tapi anu ngalindungi. Suami itu adalah sebagai pelindung bagi perempuan, maka lindungi perempuan. Lamun kira-kira tingkah lakuna teh ade benerkeun ku nu jadi salakina, karena di antara kewajiban seorang suami adalah ngabina, ngabimbing kana jadi pamajikan. Itu maka ketika ayeuna tibang pamajikan tingkahna kadang-kala bener, kadang-kala henteu dicerai ku urang, maka jatuhna eta talak teh talak anu dimakruhkeun. Nu kaopatna talak nu diharamkeun. Wa haramun talak nu diharamkeun teh katolakil bid'ati wa qad sabaqo. Tolak bid'ah nu tadi teh. Nalak pamajikan anu gerhet, padahal itu bid'ah terus teh. Nalak awewe anu suci nama tapi kungsi di jimah heula, itu jadi haram. Makana haram itu bimana lain haram dina lebah hukum teh macam nya. Tapi bimana tingkatan, ya. Jadi lamun SP mah SPJ, SP2, SP3, SP4 lah kira-kira seperti itu. Jadinya lamun ninggal anu pamajikan geus hese di bebenerna, bahkan kurang diilang, disumpah, pante samang-samangsa lalaki moal dipondokan maneh. Lamun si awewe henteu wangkelang anu jadi salaki geus di bebener angger teu maka dina tolak lagi jadi tolak wajib. Lamun dina darajatna, lamun diupamakeun tingkatanana. Tapi secara hukum ari tolak mah dibolehkan, bahkan pagawean halal tapi anu dipikangewa ku Gusti Allah itulah talak. Nya gitu. Wa sarul Imam Al-Haramain, tapi Imam Haramain geus mere isyarat lit tolakil mubahi kana tolak anu diubahkeun bitolaki man layah wahazauju. Jadi dua, Imam Haramain membolehkan mentalak. Jadi tidak ada tingkatan talak wajib, tidak ada talak mandub, tidak ada talak makruh, tidak ada talak haram menurut Imam Haramain. Jadi menurut Imam Haramain boleh saja mentalak istri namun hiji man layah waha zauju, ketika suami geus teu suka. Gitu menurut Imam Haramain, geus teu suka karena mungkin pribadina berubah, akhlakna berubah. Lamun urang geus teu suka daripada ayeuna rumah tangga awet rajin geremet wae, ya sudah, mungkin perceraian adalah jalan yang terbaik menurut Imam Haramain, itu diperbolehkan. Nu kadua, wala tasmah nafsuhu bimu'natiha bila istimta'in biha. Jadi si suami rada ngageremet kanu jadi pamajikanana ku nganapakahan, ngabiayaan kanu jadi pamajikanana, tapi dengan tujuan rek ukur tiba ngalap suka. Ya, rajin teh ayeuna ngabiayaan, tapi targetna teh rumah tangga teh hayang ieu we, kitu hayang jima hungkul kitu nya. Hayang hubungan suami istri hungkul. Ketika si istrina
tidak mau umpamana dijima, maka itu ketika jalan terakhirnya adalah harus terjadi perceraian, maka menurut Imam Haramain itu dibolehkan. Ya, antara si istri meminta napakah anu berlebihan anu si suami teu sanggup pikeun nyumponan eta pangabutuh si pamajikan, maka diperbolehkan mentalak. Jadi tidak menjadi haram dan sebagainya gitu ya. Dan lebah kaidah nu pokok namanya tetep we amal halal tapi dipika bentuk ku Allah itu adalah pekerjaan talak. Ya, itu mah sekedar kaifiah hukum, di mana ketika terjadi perceraian pun silaturahmi ulah nepikeun ka pegat maka diatur. Sanajan tetep we urang mah geuning gumantung kana tabiat masing-masing. Anggar geus rumah tangga makalah kostum derot umpami gitu kan ya. Nah, tapi kan sebetulnya ayana model kita untuk menjaga hak masing-masing supaya ketika suami istri itu terpisahkan mereka tetap tidak merasa ada yang tergolong. Itulah pentingnya ayat bab talak dina masalah aturan fikih. Sampai tapi sakitu teh karaos tos 11 geuning aja. Mudah-mudahan manfaatna urang pungkas ku maos hamdalah sasarangan alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun barokah kangge urang sadaya. Insyaallah dilajeng dina bahasan ngeunaan tolakna jelema nu merdeka jeung tolakna seorang abid. Nah, soal dibahas. Beda kitu beda wae ti baheula lagi. Kita sebenarnya wallahul muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana saya ngobrol lah, kita ngobrol kan. Hanya orang itu kan, dia masih istri ngajeng ke amugat, namun margina si suami nate berlebihan aja nah aku teh, nah diajak hukuman teh seminggu 2 kali, karena dia disampo aja nah. Berenang di sapo sore teh terus diajakan dulu itu. Wajar bener sih. Eta namanya parasasi. Soak. Kawalahan. Cuma jiwa cuma bisa konsumsi obat kuat sih. Jadi gugatan teh eta gara-gara teh nya. Daripada ya abis rusak kena apa. Sehari seberapa kali dia itu di kerawat semangat lah sampai aja punya pengadilan. Istilah kiwarima disebut dengan hipersek, jadi sek yang berlebihan. Nah, kalau hipernaduanana mending kayaknya suamina hipersek, istrinya hipersek. Nah jika nanti unggal wah terus dia harus karena sholat gitu, mau sholat aja. Ayo ke pasar, mau ke pasar, rek kayak sangu daluk terus gitu. Tapi kan ketika hipersek itu terjadi hanya kepada salah satu pasangan, anu kemudian menimbulkan mudarat, kanu jadi pasangan sanes, maka ya kalau memang jalan keluar talak ya bisa jadi hilang, bisa jadi alasan sebab terjadi perceraian. Gitu. Tadi itu pembahasan daripada awak rusak, nah ini kan tidak ada kenyamanan. Sedangkan rumah tangga itu kan tujuannya lintas supaya terjadi tentram, aman. Nah ini cek pada masana, sapoe tapi ke 7-8 kali, oh artinya. Yang batu ini itu kari harus nyusuh jadi asli Pak asli ini berkiwa aja wajib dan dari teh hari hulu mata orang mah udah cerai banyak udah cerai pancek paribasana dilakukan oleh perempuan karena kasih iksa pada saat itu kan
nyerahin ke bisanya, di jalan ngagugat. Ada kalau salah jual nama, juga pemajikan. Mental mau kue umpamana orang geus leklok umpamana. Tapi pamaget aya teh kasus nanti balik. Pernah dacan. Ada arek kitu mah salah lalaki mah kahayang lagi. Sugan gitu aya istri nu ngagugat cerai kebetulan. Alasan teh pokona nya apa aja. Abi teh hoyong wae, ku salah kitu dilayanan aya gitu. Aya dongeng tapi Kumaha? bapak tidak sakayu lulus royo. Ayo orang seminar, mangkat makan seminar. Tidak ada itu seminar sekan, jelema sekan sapi. Sapi Australia mah cenah kuatna 5 kali, sapi Arab mah 10 kali. Sapi India mah awalnya sampai 15 kali. Tuh, Pak. Sapi wae cuma bisa 15 kali. Heeh, ceror tanya. Ente kok 10 kali itu dikali, itu kagak, bapak bisa ganti. Tuh mah bapak oke bisa ibu ganti mah beda. Tadi daya terus gitu. Jadi suami nanti tadi mau diadu-adunya si orangnya iya suaminya tuh resep kaya kasih sama nah kunaon tuh ya terus nikah tuh diajakan wae Sing horeng eta nya. sok nongkongan